Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Al-Malikul Quddusus Salam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mab'uts ila kafatil anam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa karim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi masabihiz zulam. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para bapak, para ibu sadayana anu dimuliakeun ku Allah sareng anu kusim kuring dimuliakeun. Wabil khusus kersana Bapak Kepala Daerah Camat Garawangi, Bapak Kepala Desa Godong, Bapak Kepala KUA, Bapak Kapolsek, para bapak-bapak kepala desa seluruh kecamatan Garawangi, para ulama, para kiai, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah dina enjing ayeuna urang syukuran ka Allah Subhanahu wa taala anu mana mantena masih teras-terasan mapasih mang pirang-pirang rahmat kanikmatan kangge urang sadayana, khususna orang muslimin, kaum muslimin, terutama nikmat iman sinareng Islam, wabil khusus kanikmatan anu luar biasa di mana kaum muslimin urang sadayana dipendakkeun ku Allah kana sasih dilahirkeuna junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana di setiap sasih maulid urang sadayana tiasa mageuhkeun iman urang sadayana. Pageuh ciri-ciri iman urang masih aya dina hate nyaeta nalika manggih sasih maulid bingah. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana hadirna di tempat kumargi aya rasa kabingah. Bingah anu teu aya hinggana pedah sasih ayeuna Allah pada 1400 tahun yang lalu parantos ngalahirkeun junjunan urang sadayana, nugaskeun anjeunna kanggo ngabimbing urang sadayana sehingga urang manggih jalan anu terang, jelas kahirupan menjadi jelas, caang puguh tujuanana, kahirupan jadi maslahat dunia rawa akhirat. Alhamdulillah. Para bapak ibu sadayana, kunaon ayeuna nyinggung maulid, sebab aya maqalah ulama sanaos di mana-mana oge tos maulid, setiap kumpulan orang tetap ulah hilap nyinggung masalah maulid Nabi. Walau anna amilna kulla yaumin
li Ahmad maulidan qad kana wajib. Andaikan orang sadar betapa pentingnya maulid Nabi, betapa manfaatnya maulid Nabi, betapa luar biasana maulid Nabi, pasti andaikan aku mengadakan maulid Nabi setiap hari, itu tetap masih hukumnya wajib. Eta dina qasidah salatullahi malhat kawakib al-ahmada khay limar raqiban najaib. Aya bait walau anna amilna kulla yaumin li ahmada maulidan pada kana wajib. Kunaon sampai gitu kumargi bungahna hate urang kana lahirna Kanjeng Nabi itu satu bukti bahwa orang masih beriman kepada Gusti Allah. Kapan orang masih beriman berarti lamun mati insyaallah atau yakin bakal selamat, bakal masuk sawarga Allah Subhanahu wa taala. Jadi rasa bungah, rasa resep ka Kanjeng Nabi itu merupakan hiji jimat anu kudu dirawat ulah sampai leungit. Sebab zaman ayeuna semakin akhir zaman luar biasa, arus tekanan anu sifatna ngajadikeun orang semakin tipis orang iman orang sadayana. Naon ayeuna tos banjir di media sosial di mana-mana. Ari urang mah nu sepuh-sepuh insyaallah lah masih bisa menahan diri, tapi generasi urang sadaya, pala putra putri urang sadayana anu ayeuna nuju meujeuna masyaallah eta disim kuring ge sami bae. Kapan budak ngagoler cicing di kamar si orang keur ngomehan bae HP, di titah ameng alim, titah dahar hese, ngan ayana rewel binjing galak. Lamun dipanggil titah anu nyewot. Masya Allah, iya 10-20 tahun ke depan bade kumaha ieu generasi urang. Luar biasa banjir informasi anu bisa mempengaruhi, bisa mewarnai pemikiran anak-anak urang sadaya. Ilamun dikuatkan rasa mahabbah cinta ka Kanjeng Nabi, na'udzubillah summa na'udzubillah, ulah sampai ke alaman ku anak insu urang sadayana sampai poho ka Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi itu kan cuman dongeng. Budak ayeuna mah kitu. Eta mah dongeng. Dongeng tapi sanes dongeng enteng, dongeng kenyataan, riwayat, fakta. Jadi begitu orang sering setiap tahun aya maulid Nabi, orang ayakeun maulid Nabi di tajuk, di masjid, di rompok, di mana bae hadir teras diniatan nguatkeun iman. Setiap orang hadir di satu tempat maulid Nabi, iman orang tambah, orang iman tambah, insyaallah menghadapi yaumil akhir dipapasi salamet. Amin Allahumma amin. Henteu bingah kumaha ari Kanjeng Nabi teh dina salah sawias hadisna isa teh acan ngahancamun sakedik cerita tentang Kanjeng Nabi sim geuring hoyong ke kaberkahan sasi Maulid. Kanjeng Nabi ngadawuh, ana rahmatun muhdah. Sim kuring saur Kanjeng Nabi, wahai umat Islam, itu rahmat Allah anu dihadiahkeun. Ari hadiah itu gratis ta mayar biasana? Gratis. Ari hadiah teh sesuatu anu matak seneng ta matak sumpek? Matak naon? Seneng. Tapi lamun terang eta agungna nilaina hadiah eta. Lamun orang tak terang agungna nilai hadiah eta, kadang-kadang malah rudet. Di pasian hadiah
dibungkus kardus diameterna sameter pasagi teterang jerona isina naon kumargi teterang jadi merasa rudet bahkan asal ngaheurinan keur mah imahna ngan 5 meter dicokot 1 meter kari 4 meter skeder heurin eta bagi jalmi anu teterang nilaina hadiah anu dihadiahkeun ku Allah ka urang sadaya. Ternyata hadiahna luar biasa. Hadirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dinas dina Al-Qur'an walaqad mannallahu 'alal mu'minin. Allah benar-benar memberi hadiah kepada orang-orang yang beriman. Berarti yang tidak beriman tidak dapat. Karena mereka tidak tahu. Orang yang tidak beriman itu karena tertutup hatinya, bodoh, tidak tahu kemuliaan Kanjeng Nabi, tidak tahu kehebatan Kanjeng Nabi, tidak tahu apa yang dibawa oleh Nabi ke alam dunia. Alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan. Ketika Allah mengirim seorang utusan. Idz ba'atsa fihim rasulan yatlu alaihim ayat. Idz ba'atsa fihim rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Idz ba'atsa ayatna teh hilap bising salah ari ayatna baheula tapal Quran ayana poho laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulam min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi. Yang pertama Nabi itu datang ke alam dunia membacakan ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah itu wahyu. Ketika wahyu dibaca kemudian telinga kita mendengarkan wahyu itu, maka bolongan kuping telinga orang itu kemasukan apa? Wahyu, kemasukan ayat. Itu sebuah tanda bahwa telinga kita adalah telinga yang bakal mendapatkan apa? Anugerah surga. Jadi cepil yang mau mendengarkan ayat Quran dengan beriman itu berarti tanda-tanda orang akan masuk surga. Wa yuzakkihim, dan membersihkan. Nabi datang ke dunia ini untuk membersihkan orang luar dalam zahir batin, dibersihkan ku Kanjeng Nabi tina sagala hal anu matak madorot, matak bahaya pikeun urang sadayana. Dari sisi akidah, Kanjeng Nabi membersihkan hati urang tina akidah-akidah anu najis, akidah-akidah musyrik anu matak nyilakakeun urang. Dari sisi zahir, Kanjeng Nabi ngabersihkeun badan urang sadayana tina najisna dahareun-dahareun anu haram, dahareun-dahareun anu najis. Alhamdulillah. Dapat dibayangkeun dawan Kanjeng Nabi, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari makanan yang haram, walaupun satu remeh, fannaru aula bihi, nanti di akhirat yang paling berhak terhadap daging itu adalah neraka. Jadi orang berjalan di akhirat engke, neraka masih di Surabaya kene duga di mana, orang geus disedot ku neraka. Karena naon? Karena dina daging orang aya dahareun api neraka. Kaseneng api neraka. Jadi dijilat, ambil kontan. Itu yang sangat menakutkan. Nah, Kanjeng Nabi datang ke kita memberitahu kepada kita nih, makan yang boleh dimakan, ini yang tidak boleh, ini berakibat tidak baik. Di dunia bikin penyakit, di akhirat tambah parah.
Itu namanya wa yuzakkihim, membersihkan jiwa dari penyakit-penyakit yang menyengsarakan. Penyakit hati itu penyakit yang sangat menyengsarakan. Penyakit hasud, penyakit riya, penyakit sombong. Orang-orang yang hatinya penuh dengan penyakit-penyakit hati, hidupnya sengsara terus sanajan sugih. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, dan Nabi mengajarkan kita baca Quran. Quran itu ditinggal bagi pahala, dibaca tambah pahala, dipikir tambah pahala. Mana panon ibu bapak kedah disayang panon urang tanya, ulah diumbar kanggo nempokeun barang-barang anu haram. Komo nempokeun HP, ya Allah jam-jaman eta geus teu usik teu malik beheungna gimana, loba jalmi gaduh penyakit heuras beheung. Sebab eta naon? Sebab molototan BHP. Lamun tos molotot terus isina masyaallah nu jurik nu naon aya kabeh di dinya. Mending diisian ku Al-Qur'annya, dibaca jadi ambeh seimbang, diisi ku hadis-hadis Nabi. Eta ngerina kehidupan akhir zaman. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Sanajan sanyana maraneh samemeh datang na Kanjeng Nabi, yakti pasti benar-benar dalam keadaan sesat yang jelas. Dari sesat diselamatkan ku Kanjeng Nabi, dari kotor dibersihkan ku Kanjeng Nabi, dari tadina bakat ke api neraka akhirnya berubah menjadi bakat ahli surga. Cing kinten-kinten urang model kawas kieu pantes henteu lamun urang ngaku sebagai ahli surga, calon ahli surga. Pantes henteu? Ahli surga itu jalmi anu sama sekali nol dosa, 0% dosa. Jadi maot teu mawa dosa sasirem pun, itu baru ahli surga. Kira-kira bae urang masing-masing ya pantes henteu? Ahli surga pantes teu? Tapi lamun dititah asup ka neraka moal sanggup, sanu sanggup masuk api neraka. Diduruk di api dunia begitu sanggup kasundut rokok saeutik bae jeceritan. Ieu diduruk di api neraka anu mana panasna berlipat-lipat dibanding api dunia. Ahli surga ante pantes, dititah jadi ahli neraka teu sanggup. Terus kumaha ari kitu? Akhirna urang muntang bae. Muntang ka saha? Ka Kanjeng Nabi, di mana Kanjeng Nabi dipasieun hak ku Allah Subhanahu wa taala kanggo nulungan umatna anu masih kalotor ku dosa. Lamun bapak mati bersih tak aya dosa eta teu butuh syafaat Kanjeng Nabi. Geus masuk surga blus wae. Ngan lamun mati pinuh ku dosa, bodosa jeung jalma, bodosa ka Allah taala, tah eta nu bener-bener mengharap syafaatna Kanjeng Nabi. Mana urang mumpung hirup setiap aya meuludan kahadir, setiap mirang nama Kanjeng Nabi disebut mau sholawat, rajin maos Quran, rajin maos zikir, minimal ulah kirang maos sholawat sadina teh 1000 kali. Sanggup henteu kira-kira? Ulah padu sanggup. Ai kira-kira moal dilakonan mah. Sholawatna ulah panjang-panjang. 1000 kalimat capek. Sholawat paling pondok sholawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu. Eta kira-kira sabaraha menit lamun 1000 kali? Ganjaranna sami. Sing sajalmi mau sholawat sakali, maka ku Allah dibalas sholawat 10 kali. Sholawati Allah pasti bener, pasti eusian.
mau sholawat itu sanaos bari ria bari poho bari non aya pahalana bae. Eta luar biasa na Kanjeng Nabi. Bener-bener Nabi itu hadiah kanggo urang sadayana, mana lahirna ku urang disambut dengan kegembiraan, disambut dengan senang hati. Mana wajar lamun aya lagu-lagu ngalem Kanjeng Nabi urang joget-joget saeutak-saeutik. Ya Nabi memang seneng, ate urang seneng. Bahkan seueur nu ngariwayatkeun para ulama-ulama anu dibikak hatena ku Allah sehingga tiasa ningali barang anu teu katingali, nalika aya marhabanan Kanjeng Nabi hadir, lamun aya tatabuhan aya genjring naon Kanjeng Nabi ki goyang-goyang. Tapi jogetna sanes joget dangdutnya. Benten joget dangdut sareng joget marhaban. Marhaban paling-paling kieu. Eta saking senengna anu mawi kurasa seneng ge. Mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sebagai naon namina teh buktos bahwa dina hati urang aya iman, aya mahabbah ka Allah sareng ka Rasulullah. Mudah-mudahan urang sadayana di anugrahan ku Allah selalu mahabbah ka Allah sareng ka Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sakedik nyinggung muludan mudah-mudahan aya manfaatna. Urang lajengkeun hanca ngaos kitab ieu upami ibu-ibu paham alhamdulillah, lamun teu paham teu naon-naon, nu penting kersa ngariung sareng riungan anu sae, riungan anu ngadongkapkeun ridho sareng rahmat Allah. Insyaallah yakin pasti semua nu hadir di ieu tempat pasti keng jatah rahmat maghfirah sayangna Allah sadayana. Amin ya rabbal alamin. Qala al-Qadhi Iyad fi Syifa, berkata Imam Qadhi Iyad fi Syifa dalam kitab Asy-Syifa. Kitab Syifa itu kitab anu khusus ngabahas tentang Kanjeng Nabi. Qadhi Iyad, Syekh Qadhi Iyad berkata, inna kulla maqalatin, sesungguhnya setiap kata-kata atau ucapan sarahat yang menjelaskan binafyir rububiyati, dengan mentiadakan Tuhan, menyingkirkan Tuhan, mengabaikan Tuhan, awil wahdaniyata, atau menafikan, menghilangkan sifat wahdaniyahnya Allah, sifat esanya Allah, sifat satunya Allah. Kata-kata yang menghilangkan sifat ketuhanan banyak, yang kadang-kadang kita tidak nyadari. Kadang-kadang orang menyadari bahwa eta teh sebenarnya bahasa eta teh mata kufur, naudzubillah. Seperti orang menganggap bahwa kejadian alam ini bukan atas kehendak Allah, tapi sifatnya alamiah. Orang pan biasanya, oh itu biasa alamiah itu. Alamiah itu artinya alam sendiri yang menciptakan, bukan Allah. Maka orang bilang alami itu kadenya. Pak itu apa? Ikannya besar-besar, iya itu alamiah itu. Itu pohonnya sekarang mati, iya itu alamiah. Semuanya disebutkan apa? Alamiah. Itu kalau disadari dalam hati bahwa benar-benar yang melakukan adalah bukan Allah, tidak ada Tuhan, maka tidak terasa dia sudah keluar dari Islam, masuk ke kufuran. Ibadah ge moal kapake ku Allah. Naudzubil. Atau sifat wahdaniyah, menganggap bahwa Allah punya pembantu, Allah punya macam-macam, Allah punya rekanan. Ya kan baru malaikat itu pembantu Allah. Malaikat itu pesuruh Gusti Allah. Nabi Muhammad pesuruh Gusti Allah. Jadi tidak sanes diajak kerjasama ku Allah sanes.
Jadi apapun yang diperintahkan ku Allah dilaksanakan ku para malaikat, ku Kanjeng Nabi. Benten nu dimaksud teman yaitu ketika Allah ingin menciptakan sesuatu, mengadakan kerjasama MOU. Jadi Allah itu tidak ada zat lain yang menyamai Allah. Au ibadata ghairillah, atau kata-kata yang menghilangkan adanya ibadah kepada, yang menyatakan adanya ibadah kepada selain Allah. Sebenarnya banyak ibadah yang dilakukan untuk selain Allah. Kadang-kadang orang teka rasa hadir di majelis taklim bukan karena panggilan Allah, bukan karena perintah Allah, tapi karena malu, karena izin ku tetangga, karena izin ku pak camat, izin ku pak kuwu, izin ku pak kiai. Jadi akhirnya mangkat ka paksa. Hatena mah teu hayang hadir. Tapi kumargi karena izin, berarti anu merintahkeun hadir teh sanes Allah, tapi karena izin. Itu berarti ibadahnya bukan untuk Allah, tapi untuk selain Gusti Allah. Itu dalam bahasa tasawuf, ketika aya jalmi beribadah karena dorongan selain dari Allah, itu namanya riya. Riya itu pamer. Pamer itu dalam istilah ahli tasawuf disebut syirik asghar. Syirik itu menduakan Allah, tapi yang kecil syiriknya. Kalau syirik yang besar itu menyembah berhala, menyembah patung, menyembah pepohonan, batu dan lain sebagainya. Pokoknya menyembah selain Allah itu syirik akbar. Kalau yang syirik asghar itu model riya. Itu kan teka raosnya. Urang salat beda diancam ku sepuh, mane lamun bung salat moal dibere duit ku aing. Akhirnya salat. Nya ari kanggo pelajaran mah teu naon-naon. Kanggo naon? Pelajaran. Kanggo menambah semangat ndak apa-apa. Yang penting ketika sudah salat ulah sampai dina jero hate gaduh keyakinan bahwa salat teh sanes karena Allah tapi karena perintah orang lain. Au ma'allah, atau beribadah kepada selain Allah beserta Allah, ya seperti orang-orang yang riya itu. Berangkat haji sama mahal-mahal sajauh-jauh. Eta lamun uwih ti haji pak teu aya nu nyebut haji, hanjakalna luar biasa. Leres teu? Berarti berangkat hajina sanes karena perintah Gusti Allah. Dalaman karena perintah Allah mereka disebut Pak Haji, disebut Pak naon terserah. Seperti Bapak uwiti Jumatan gitunya. Teu aya nu nyebut Pak Jumat pan henteu nyawat ieu. Pak Jumat. Tas berjamaah 5 waktu teu aya nu nyebut Pak jamaah. Tah upami tiasa ibadah mah benar-benar dimurnikeun karena Allah. Di antarana efek-efekna lamun tadi disebut kubatur jadi hanjakal. Sedekah bae sedekah. Pakuwu gaduh program bangun masjid. Tuluy nyumbang gede 100 juta. Ari pak teh ku pakuwu teu dicatat. Teu ditulis bahwa sumbangan 100 juta dari Pak Haji Fulan. Sepadu di endongan bae, padu dipasarkeun bae kana semen, kana besi, kana sagala. Teu aya laporan, teu aya pengumuman, ujug-ujug masjid jadi bae. Hanjakal. Eta kagila-gila paku nyumbang sakitu gedena sugan teu karasaeun tah kumaha. Teu dicatat, teu diumumkeun. Mana lamun panitia nampi sumbangan tuluy semangat ngumumkeun namina eta berarti jalmi teh curiga. Teu percaya kana nyumbang yen eta nyumbang karena Gusti Allah. Wah, lamun nyumbangna gede ngumumkeun ge rada jelas. Parantos aya sumbangan ti kersana Bapak anu jumlahna 100 juta. Masyaallah. Padahal eta pengumuman teh matak jadi penyakit. Lamun kana hate aya rasa bunga berarti hilang pahalana.
Mana jadi panitia teh kudu karunya kanu nyumbangnya. Tapi ulah dijadikan modus. Modus kumaha? Pedah henteu dicatat, diendongan ge moal terangan ieu. Serepot. Maksudna dicatat teh kanggo ngajagi tertib administrasi supaya jelas, supaya tiasa dikontrol. Ya mangga, tapi kanu nyumbang mah ulah mengharapkan nu kararitu. Fahiya kufrun, maka kata-kata model gitu eta teh perkataan anu matak ngajadikeun kufur. Kufur itu keluar Islam. Berarti salatna geus teu jadi, ibadah naon bae teu jadi geus kufur nya. Lamun mati teu acan taubat, lamun mati teu acan kembali kana Islam, dipastikan jadi min ahlin nar, ahli neraka. Na'udzubil. Ibadah sakesel-kesel bareng di akhirat milarian pahalana eueuh batur ngarunggul pahalana ai kunaon pahala uing leungit, uing haji sabaraha kali, uing nyumbang masjid sabaraha kali, ternyata pernah melakukan kata-kata anu menjadikan dia keluar tina agama Islam. Na'udzubil. Mana hati-hati ka Gusti Allah kudu hati-hati, ka Kanjeng Nabi kudu hati-hati, ka batur kudu hati-hati. Ka kolot bae kudu hati-hati, komo ka Gusti Allah, komo ka Gusti Kanjeng Nabi. Contoh kamaqalatid dahriyah, seperti ucapannya kaum Dahriyah. Kaum Dahriyah itu di Al-Qur'an disebut wa ma yuhlikuna illa dahr. Tidak membunuh aku kecuali masa. Aku ini mati karena usiaku habis, karena waktu saya sudah habis. Seperti halnya lampu nu baheula, lampu nu isi minyak teh nya. Lamun minyakna sakieu keneh saang. Begitu berkandap tadi isian deui kari-kari naon baru. Mereka make filsafat bahwa orang mati itu seperti matinya lampu kehabisan minyak. Ini jangan diikuti, ulah milu eta teh omongan kaum Dahriyah. Wa ma yuhlikuna illa dahr. Yang merusak kita itu adalah masa. Ketika masa kita habis, ya kita rusak, bukan Allah. Makanya lamun aya nu maot sok disebutkeun satarik-tarikna teh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kanggo ngingetkeun urang bahwa eta teh nu maot teh dikersakeun maot ku Gusti Allah. Ulah sampai aya pemahaman bahwa matina eta jalma sebab dimatikeun ku zaman. Dahr itu zaman. Ucapan orang-orang begini kadang-kadang tidak terasa masuk di ucapan kita sehari-hari. Ieu geuning paeh nya geus beak bae umurna. Jadi paehna teh ku beak umurna. Lamun ditambahan beak umur nu dipasikeun ku Gusti Allah kitu najur hate kitu nya salamet. Tapi lamun padu beak umurna bae teu inget kana Gusti Allah nu ngadamel umur, nu masihan umur, berarti masuk kana maqalatud dahriyah. Itu KHD-nya. Wan nasara dan ucapan orang-orang Nasrani, wal majusi lan orang-orang Majusi. Orang-orang Majusi itu orang-orang penyembah api. Nasrani itu orang-orang penyembah salib. Walladzina dan ucapan orang banyak asyraku kang pada musyrik suballadzina bi ibadatil authani dengan menyembah berhala. Jangan sekali-kali mengikuti ucapan orang-orang tersebut. Orang-orang penyembah berhala itu kalau ditanya kunaon ente nyembah batu? Batu itu kan enggak pengaruh apa? Apa jawaban mereka? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Diceritakan dalam Al-Qur'an,
bahwa orang musyrik itu ketika ditanya jawabannya ma na'buduhum, tidak sekali-kali aku menyembah berhala illa liyuqarribuna ilallah, terkecuali hanya untuk mendekatkan diri saya kepada Allah. Orang kafir musyrik itu terang Gusti Allah, tahu Allah dan tahu bahwa Tuhan itu adalah Gusti Allah. Cuman maranehna supaya deket ka Gusti Allah carana kelawan nyembah berhala. Atau alamun kitu mah berarti mirip ziarah kubur. Nanti dulu. Orang-orang yang ziarah kubur itu niatnya litabarruk, ngalap berkah. Berkah itu naon? Sanes berkat. Berkah itu kasayan. Jadi saantosna ziarah kubur tambah sae. Sae naonna? Sae hatena, sae akhlakna, sae perilakunna, syukur-syukur sae ekonomina. Itu barokah namina. Tujuanana naon? Tujuanana urang teh istilahna minta tulung. Minta tulung ka saha? Kanu tos maot. Jalmi ari tos maot itu tos teu pernah melakukan dosa deui. Aya teu jalmi di jero kubur joget-joget, nyanyi-nyanyi sareng penyanyi? Teu aya nya. Lamun aya biduan diundang ka makam daekeun mah nya. Orang-orang nutus sumare di alam kubur, alam barzah, mereka masih hidup. Bahkan kehidupan mereka lebih dibanding kehidupan kita di alam dunia. Kita di alam dunia itu cuman tahu apa-apa yang bisa kita lihat. Tapi ketika orang sudah meninggal dunia, sudah berada di alam barzah, oleh Allah dikasih tahu semua yang ada. Mana dalam sebuah hadis disebutkan bahwa an-nasu niyam, semua manusia itu tidur semua. Termasuk kita-kita ini. Mau ngomong, mau apa itu hukumnya seperti orang tidur. Idza matu intabahu. Ketika mereka meninggal baru sadar. Ketika orang masih hirupnya hadir ke masjid, wih lamun teu mau berkat hasilan ke masjid mah. Laras. Geus salat 5 waktu aktif angger we utangna tambah gede. Ya naon hartina salat kan gitunya. Tapi nanti kalau sudah mati, sudah di alam barzah, akan tahu sebenar-benarnya apa hebatnya salat itu. Akan merasa betapa pentingnya bacaan subhanallah 1 kali dibanding dunia seisinya. Akan merasa tahu dan jelas lihat bukti betapa luar biasanya kita melakukan birrul walidain, berbuat baik dengan orang tua, pahalanya masya Allah luar biasa. Baheula mah asangan capek sorangan, jalmi gaduh anak 5, nu 4 di Jakarta, nu hiji cicing di imah, nungguan indungna geus geuringan bae, geus dirinya, papang dirinya, asa sorangan bae. Sangsara ku nyalira lanjutna mah padus pokona us urus we ibu butuh naon bae ngomong padu ngomong bae tapi terek dikiriman sarua bae cerita nu kitu teh biasa padahal eta jalmi nu ngalakukeun eta nu ngarawat indung eta berarti ku Allah dimuliakeun dibere jimat anu luar biasa engke lamun tos maot kakara terang kakara apal ya Allah si horeng kawas kieu kakara saladar ayeuna masih barobok kene ngarimpi kene urang teh masih ngimpi dicaritakeun ku Pak Kiai ganjarana birrul walidain ganjarana salat ganjarana zikir ganjarana sholawat selesai itu ya udah teu aya inget deui tapi lamun tos di alam kubur intabahu mereka pada bangun nyadar beneran. Aya ulama anu mengatakan la tasbihatun wahidah. Sesungguhnya baca tasbih 1 kali subhanallah
ketika itu ucapan diucapkan dengan ikhlas dan diterima oleh Allah, khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik dibanding dunia dan isinya. Masya Allah. Tapi engke ayeuna mah moal aya diteangan ke ujung manapun moal aya. Tapi aya sebagian jalmi anu ka Allah dipasieun kelebihan ku saking bersihna hate, teu aya syahwat, teu aya nafsu, teu aya naon-naon, dibukakan oleh Allah. Pahala-pahala nu kitu dibukakan saeutik-saeutik. Aya nu terang mulyana sholawat, aya nu terang mulyana tasbih, aya nu terang mulyana salat malam, salat 5 waktu. Ari Kanjeng Nabi uningan sadaya. Mana Kanjeng Nabi ngadawuh dina hiji waktu naros ka para sahabat, hei sahabat, cing andaikan aya jalmi boga imah tuluy hareupeun imahna aya hawangan anu bersih caina mengalir deras, manehna teh unggal poe mandi 5 kali. Saur Kanjeng Nabi, kira-kira naroskeun ka para sahabat, kira-kira cek pandangan maraneh aya keneh henteu kotoran anu nempel dina badanna. Ya orang Mekah dibayangkan mandi 5 kali. Orang Mekah itu hari mandi seminggu kadang-kadang sekali, kadang 2 kali. Di itu mah susah cai, Pak. Di Kuningan kakara sadinten mandi sakaligus gogorowakeun ka Pak Camat. Pak Camat tebokeun tuh desa aing. Mandikan sekali, masih mending mandi sekali. Di Arab mah kadang seminggu mandi sekali. Orang Arab ditanya sadinten mandi 5 kali. Ya jelas Kanjeng Nabi moal aya kok kotor. Begitu juga kata Nabi, salat. Salat itu membersihkan dosa, membersihkan kotoran dari tubuh kalian seperti halnya mandi di kali. Berarti lamun sadinten salat 5 kali kabayangna mati sore-sore teh nya tas salat mati. Mana minta hari mati teh tas salat bae. Pas bersih itu teh mati pas bersihnya insyaallah saang kuburna nikmat kuburna bahagia hatena ulah sieun pae ieu mah sieun bae ya Allah Gusti Kang doakeun panjang yuswa geus nini masih panjang yuswa bae anjuk ka iraha anjuk ka nangkarak bae. Jadi bapak-bapak ibu-ibu nu umurna tos 70-an gitu teh ari ngadoa ulah Allahumma tawil umurna ulah minta panjang yuswa bae. Alhamdulillah wilujeng sumping Bapak Bupati urang sadayana. Masya Allah sehat Bapak Bupati. Damang. Mangga linggih. Teras bau. Kumargi Kanjeng Nabi dikersakaken ku Allah tiasa ningali pahalana salat betapa luar biasana salat sehingga Kanjeng Nabi ngadawuh pahalan salat 5 kali diibaratkeun sapertos mandi sadinten 5 kali. Langsung jadi lauk mun urang mandi sadinten 5 kali nya. Orang Arab itu hari nyebut ke orang Indonesia pan kecipak-kecipik senengna mandinya. Kas samak. Orang Indonesia itu cek orang Arab disebutnya kas samak, kawas lauk palena mandi bae. Mana jamaah haji Indonesia nusok diributkeun masalah cai. Laras henteu? Aya nu pernah haji. Eta nusok diributkeun bae masalah cai. Cai we. Ari orang Arab kumargi irit cai sehingga hotel-hotel di Arab tuh lamun diserang ku bangsa Indonesia talekor. Kuduna jatah cai sakima cukup, tapi ku orang Indonesia omong-omong moal cukup. Orang Indonesia tuh mandi minimal 3 kali. Tacan ombeh nari ombeh biak sabaraha ember, gebyur ari mandi Masya Allah. Mana aya pengumuman larang cai teh, hese cai. Eta teh etang-etang nganggo pelajaran supaya orang kerasa syukuran ka Gusti
Allah. Selama ieu urang dipermudah cai kari siuk, kari nyedot, kari gampang, hari ayeuna ku Allah diemutkeun, diingatkeun supaya orang nyadar bahwa cai teh semata-mata anugerah ti Gusti Allah. Jadi orang-orang Arab itu begitu mengatakan nyembah berhala karena ingin mendekatkan diri kepada Gusti Allah, itu bedana jeung ziarah kubur. Cek orang anu anti ziarah kubur nyebutkan bahwa ziarah kubur itu seperti orang musyrikin Arab yang menyatakan ingin mendekatkan diri kepada Allah dengan menyembah berhala. Dijawab kumaha? Gampang jawabanna. Eta mah nyembah ari uing ka kuburan mah tara nyembah kuburan. Osok bapak-bapak sujud di kuburan. Osok nonggeng gitu sujud. Taranya berarti bapak ka kuburan teh mung saukur ziarah. Ziarah itu bahasa urangna berkunjung. Ai berkunjung ka jalmi tos maut sami sareng berkunjung jalmi anu hirup. Manzaroni kata Nabi, barang siapa berkunjung kepadaku ba'dal maut ka'annahu zaroni fil hayat napa hadis lupa deui. Jadi ziarah setelah mati sama dengan ziarah sebelum mati. Sami bae. Bahkan orang ahli kubur itu lebih tahu dibanding kita. Urang dongkap ke makam anjeunna terangan. Urang maksiat anjeunna terangan. Ketika turun anak turunna tukang maksiat anjeunna ngan sedih we, nangis we di alam kubur. Tapi ketika anak turunna rajin salat, ahli ibadah, rajin ngaji, eta nu di jero kubur sareuri we barungah bae. Seneng sebab naon kenging kiriman pahala. Anakna rajin ngaji, anakna rajin salat, anakna rajin ibadah, rajin zikir, rajin sedekah, eta pahalana samemeh dipasikeun ka eta, dipasikeun heula ka ibu ramana. Masyaallah, ningal anakna ahli sedekah bungah we. Mana jadilah anak yang baik kepada orang tua, yaitu dengan apa? Dengan kita menjadi orang soleh. Ketika kita menjadi orang soleh, sama dengan kita sayang kepada orang tua. Aya jalmi baragajul, can salat, jalmina jaduk, ngobrol sareng sim kuring. Kuring mah ti barang sadar geus teu wani ieu nyakiti batur, nakol batur geus pokona mah. Naon sebabna? Urang mah lamun rek kitu teh inget karunya ka kolot. Sing kolot ceurik nempo urang tukang nakolan ka batur teh. Ieu jalma preman tapi omonganna bener. Cek kuring bener sih. Maneh bener. Termasuk ente can salat itu pusing orang tua ente. Mana salat baik supaya orang tua oh gitunya. Akhirnya daek salat. Masyaallah. Bi'ibadatil awthan awil malaikah atau menyembah malaikat, awis syayatin menyembah setan, awis syamsi menyembah matahari, awin nujum menyembah bintang, awin nar menyembah api, aw ahadin atau menyembah siapapun ghairillahi selain Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makanya kata-kata atau perintah atau dorongan atau saran yang semuanya mendorong untuk kita menyembah selain Allah, maka kata-kata itu jangan dipakai, jangan didengar, buang saja, karena itu akan menyebabkan kita keluar dari agama Islam. Na'udzubil. Wa kadzalika ashabul hulul wat tanasukh. Begitu juga orang-orang yang berprinsip adanya hulul wat tanasukh, dan tanasukh ini kemarin sudah dijelaskan. Apa hulul, apa tanasukh. Hulul itu ada anggapan bahwa ada roh gentayangan masuk ke tubuh manusia, atau Tuhan masuk ke tubuh manusia, penyatuan manunggaling Gusti sinareng kaula, Gusti sareng kaula. Mun bahasa Sundana naon Pak Bupati? Menyatunya hamba dengan Tuhan. Itu semuanya teori-teori hulul dan tanasuh. Tanasuh itu apa? Berpindah-pindahnya nyawa dari orang hidup ketika mati, itu nyawa itu jadi gentayangan.
Ini nanti kalau ada orok lahir, dia masuk ke orok itu. Ila yaumil qiyamah, sampai kiamat. Itu teori pemahaman kaum Buddha atau kaum Hindu. Makanya orang Hindu itu kalau sudah mati dibakar. Sebab itu sudah tidak ada apa-apanya. Dibakar. Jadi ngana nyawana ambeh tereh masuk ke orok cenah. Ulah gentayangan bae. Mana sok kaya pemahaman di orang sok ngajurigan eta teh gentayang. Eta jurig mah nya jurig bae, kok ngajurigan. Ai jurig geus apal ngaranna jurig masih dipercaya. Aya jurig ngomong atong didengekeun omongan jurig dengekeun. Lamun omongan Nabi dipirang. Ulah sok non percaya kanu karar itu. Keun wae upami aya jalmi maot pak ngajurikan keun wae entong diperhatikan. Ge lile cangkeleun. Wa kadzalika begitu juga man i'tarafa. Orang yang mengakui biilahiyatillah dengan ketuhanan Allah, dia mengakui bahwa Allah itu sebagai Tuhan, wa wahdaniyatihi dan keesaan Allah, dia mengakui bahwa Allah adalah Maha Esa, Maha Satu, walakinnahu akan tetapi dia i'taqada meyakini annahu sesungguhnya Allah ghairu hayyin tidak hidup, mengatakan Allah tidak hidup alias mati. Au ghairu qadimin atau Allah tidak maha qadim. Qadim itu wujudnya tidak ada awalnya, akhirnya tidak ada akhirnya. Tidak ada akhir, tidak ada awal. Au annahu atau sesungguhnya Allah iku muhdats. Muhdats itu dilahirkan. Allah dilahirkan entah dari perkawinan, entah dari apa. Au musawwar atau digambar. Allah itu ada wujudnya, ada gambarnya. Awid da'a awid du'ya lahu waladan atau dituduhkan kepada Allah, dituduhkan punya anak, au sahibatan atau punya istri, au annahu atau sesungguhnya Allah itu mutawallidun dilahirkan min syai'in keluar dari sesuatu benda, au kainun anhu atau tetap di atas benda, au anna ma'ahu fil azal syai'an qadiman atau sesungguhnya beserta Allah di dalam zaman azali ada sesuatu qadiman yang qadim, ada selain Allah yang maha qadim, ghairahu kang selain Allah, au anna thamma sani'an lil alam siwahu atau meyakini bahwa ada yang menciptakan alam selain Allah, au mudabbiran atau yang ngatur ghairahu selain Allah. Anggapan-anggapan yang model demikian ini semuanya harus dihindari, jangan sampai masuk dalam jiwa kita, itu menyebabkan kemusyrikan. Fadzalika kulluhu kufrun bi ijma'il muslimin. Itu semuanya adalah kekufuran dengan sepakatnya semua orang muslim. Para ulama sepakat bahwa ucapan-ucapan yang model begitu adalah ucapan-ucapan kekufuran. Wa kadzalika man idda'a mujalasatallahi ta'ala wal 'uruj ilaihi. Wa kadzalika dan begitu juga man orang idda'a yang mengaku mujalasatallahi ta'ala yang duduk bareng dengan Allah Ta'ala. Ada orang datang, saya tadi malam ngobrol sama Allah itu, saya rokok 4 bungkus. Ya ngobrol kok sama Allah itu, ya Allah. Dijawab gimana kalau begitu? Kok enggak sekalian dicabut nyawa entenya? Wong udah deket tinggal cabut aja nyawa ente. Ini kadang-kadang ada orang yang mengaku kepengen dia itu tenar, kepengen diakui sebagai orang yang hebat. Kadang-kadang ngomongnya itu kebablasan, mengaku kenal dekat dengan Allah. Tadi wangi kayak ngobrol. Wal uruj ilaihi dan naik menuju Allah. Saya tadi malam dipanggil oleh Allah naik ke langit 7 dan wa mukalamatuhu dan berbicara dengan Allah. Au khululuhu fi ahadil ashkhas au khululahu atau netapnya Allah fi ahadil ashkhas pada badannya seseorang. Ya tadi yang hulul tadi mengakui mengatakan bahwa Allah berada pada diri seseorang. Mana Allah? Itu dia. Itu kan orang, ya dia orang tapi dalamnya ada Allah, itu bahaya itu. Aina
berbicara kenapa Allah tidak bisa dilihat, kenapa Allah tidak bertempat, kenapa Allah tidak berwaktu, karena Allah itu maha besar. Tidak ada benda apapun selain Allah yang sanggup mewadai atau ditempati oleh Allah. Tidak ada. Ya boro-boro Gusti Allahnya. Malaikat, ya, malaikat Jibril itu bentuk aslina. Itu lamun ngadeg sirahna duwi ka langit sabtujuh. Sikilna anjoka bumi sabtujuh. Tanganna jangjangna ti ujung wetan mentok, ujung kulon mentok. Itu baru malaikat Jibril hiji. Salam dunya geus pinuh. Komo Gusti, bukan berarti orang ngukur Allah dengan malaikat Jibril sanes. Jadi Allah itu entong dibicarakan ukuranana. Da kalaku mage mal bisa. Mana kapungkur sok dicontohkeun ku sim kuring andekan aya sireum. Sireum ya nempel dina galinding salender. Cing tanyaan eta sireum, "Rem, ente terang tuh gedena gelinding salender." Ya moal bisa. Kabayangkan moal bi karena lain ukuranana. Sireum ku nembokeun gelinding salender. Ya orang teh bisa nyebutkeun kitu. Sangkilang malaikat oge tetiasa ningali Gusti Allah. Mung kehebatanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil langsung oleh Allah, menghadap langsung kepada Allah, sehingga berbicara langsung dengan Allah sambil melihat Gusti Allah. Ditanya oleh para sahabat, "Ya Rasulullah, Allah bentuknya kayak apa?" Tidak bisa menyebutkan. Allah wajahnya kayak apa? Tidak bisa nyebutkan. Itu Kanjeng Nabi. Bahkan menurut riwayat Nabi Musa ketika dipanggil oleh Allah untuk bermunajat di Turi Saina, di Gunung Turisin, jam seberapa? Jam 10-nya. Sakegede-gedenya. Di Gunung Turisin Nabi Musa kan minta dikasih kesempatan kepada Allah, "Ya Allah Gusti, saya kepengen lihat Engkau ya Allah. Hari ini angzur ilaik." Apa kata Allah? "Qala lan tarani." Kamu tidak akan bisa melihat aku, kata Allah. "Walakin inzur ilal jabal." Tapi lihatlah ke gunung itu. "Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani." Kalau nanti gunung itu diam tidak berubah kondisinya, maka kamu akan melihat aku, kata Allah. "Falamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakkan." Dan ketika muncul nurnya Allah, bukan Allahnya, nurnya Allah di atas gunung itu, ja'alahu dakkan, maka gunung itu hancur lebur menjadi abu. Plas. Kabayangkeun meledakna gunung sampai hancur jadi lebu. Total hari gunung-gunung di urang meletus itu kan paling luhur bahayanya. Eta mah sagunung hancur bareng-bareng. Kabayangkeun dasarna kawas naon. Falamma tajalla lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka Nabi Musa langsung jatuh pingsan, tidak sadarkan diri. Itu ketika Nabi Musa minta melihat Gusti Allah. Itu baru lihat nurnya saja. Jadi kalau ada orang berkata bisa melihat Allah, bisa ngomong sama Allah, itu jelas bohong. Kecuali kanjeng Nabi. Kaqali ba'dit mutasawwifah wal batiniyah wan nasara. Seperti ucapan orang-orang sebagian ahli orang tasawuf. Orang-orang tasawuf itu yang kebablasan, yang bodoh-bodoh itu, supaya mereka itu disebut orang yang punya ilmu tinggi, kepingin disebut orang yang tahu tentang gaib. Dia suka cerita-cerita yang tidak masuk akal.
atau orang batiniah itu orang kebatinan yang tidak punya Tuhan, yang ibadahnya cuma ingat saja, eling jeung eling. Atau orang-orang Nasrani yang meyakini bahwa mereka bisa melihat Allah. Wa kadzalika naqta'u ala kufri man qala biqidamil alam. Begitu juga kita memastikan kafirnya orang yang mengatakan biqidamil alam. Alam ini adalah qidam. Alam semesta ini sifatnya qidam, wujudnya tidak ada permulaannya. Au baqaihi, atau alam semesta ini akan langgeng. Au qala bitanasukhil arwah, atau berkata dengan ganti-gantinya nyawa, pindah-pindahnya abadal abad fil ashas wa ta'dzibi wa ta'nim bi hasabi zakaiya, seperti yang kemarin dibahas. Wa kadzalika, begitu juga man i'tarafa bi ilahiyah bil ilahiyah, orang yang mengaku adanya Tuhan wal wahdaniyah dan sifat esa, walakinnahu jahadan nubuwah, tapi dia tidak mempercayai adanya kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percaya kepada Allah tapi enggak percaya kepada Nabi Muhammad, itu ya sarwana alias orang kafir. Min asliha umuman, artinya min asliha umuman itu dia tidak percaya adanya Kanjeng Nabi Muhammad sama sekali, tidak ada nabi. Au nubuwatan nabiyina khususon, atau percaya kepada Nabi Muhammad secara khusus tapi nabi yang lain tidak percaya. Au ahadan minal anbiya alladzina nassallahu alaihim, atau salah seorang dari para nabi yang telah dijelaskan oleh Allah tentang mereka di dalam Quran. Setelah orang ini tahu ba'da ilmi dzalika fahuwa kafirun bila raibin, orang yang mengingkari kenabian para nabi yang telah diputuskan oleh Allah dalam kitab Al-Quran yang jumlahnya 25, maka orang begini kafirun bila raibin, orang kafir tanpa ada ragu-ragu. Wa kadzalika man qala, begitu juga orang yang mengatakan inna nabiyana, sesungguhnya nabi kita laisal ladzi kana bi Makkah wal Hijaz, bukan nabi yang ada di Mekah dan Madinah. Yang di Mekah Madinah itu bukan nabi kita itu. Terus yang mana? Yang di Rusia atau yang di Amerika umpamanya, ada orang berkata begitu. Wa kadzalika man idda'a nubuwwat ahadin, begitu juga orang yang mengaku kenabian seseorang. Ada orang mengaku jadi nabi bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang mengatakan nabi kita adalah Nabi Muhammad, termasuk saya. Orang yang mengatakan begitu itu jelas-jelas orang kafir. Au ba'dahu, atau setelah nabi. Au man idda'a nubuwwah li nafsihi, atau dia mengaku menjadi nabi kepada dirinya. Dirinya adalah orang nabi. Itu adalah jelas-jelas orang yang kafir, bukan Islam. Wa kadzalika man idda'a, orang yang mengaku min ghulatil mutasawwifah, dari orang-orang yang berlebihan dari kaum ahli tasawuf, annahu yuha ilaihi, mereka mengatakan dapat wahyu. Yang ada orang yang bisik-bisik dari telinganya, dia enggak tahu yang bisik-bisik itu setan atau jin atau apa, dia bilang dapat wahyu. Ini juga kafir, naudzubil. Walaupun dia ahli ibadah, wa illam yad'un nubuwah, walaupun dia tidak mengaku sebagai nabi. Maka jangan sembarang ngomong, ya. Banyak orang telinganya yang bisik-bisik itu, banyak orang-orang yang stres itu kan telinganya penuh dengan bisikan. Qala fil Anwar, berkata Syekh Yusuf Al-Dabili dalam kitab Al-Anwar, wa yuqta'u bi takfiri kulli qailin, dipastikan kafirnya orang-orang yang mengatakan qaulan, yang mengatakan sebuah perkataan yutawassalu bihi ila tadlilil ummah, di mana dengan perkataan itu niatnya untuk menyesatkan umat Kanjeng Nabi, wa takfiris sahabah, dan menganggap kafir para sahabat Nabi. Umat dianggap sesat semua, para sahabat kufur semua. Ini juga ucapan yang demikian ini ucapan yang menjadikan orang-orang menjadi kafir. Wa kullu fa'ilin fi'lan, dan setiap orang yang melakukan sebuah perbuatan la yasduru illa min kafirin, yang tidak muncul perbuatan itu terkecuali dari orang-orang kafir. Artinya kita melakukan satu perbuatan yang biasa dilakukan perbuatan orang-orang kafir dalam hal peribadatan, bukan dalam hal sehari-hari. Kalau orang kafir macul, kita macul jadi kafir, enggak.
Nah, yaitu perbuatan orang-orang kafir dalam hal beribadah. Contoh kasujud lis salib, seperti sujud terhadap salib, awin nari atau sujud kepada api. Ini kalau orang Islam melakukan seperti itu, maka jelas dia masuk lagi ke kufuran. Awil masyi ilal kanais, atau berjalan menuju tempat-tempat ibadah non muslim bersama ma'ahliha, bersama pemeluknya, bizayyihim, dengan pakaian-pakaian mereka, minaz zananir wa ghairiha, dari pakaian-pakaian khas mereka. Mereka ikuti berjalan ke gereja atau berjalan ke kelenteng atau berjalan ke mereka masuk mengikuti ibadahnya. Itu walaupun dia hanya beralasan apa, itu tetap menjadi orang kafir. Ini pendapatnya Syekh Hasyim Asy'ari. Wa kadza man angkara Makkah awil Ka'bah wal Masjidil Haram. Begitu juga orang yang mengingkari kota Mekah atau mengingkari Ka'bah, mengingkari Masjidil Haram, itu semuanya juga termasuk orang-orang yang keluar dari Islam. In kana mimman yadhunnu bi ilma dzalika. Kalau memang orang yang mengatakan begitu itu orang yang layaknya tidak pantas kalau dia bilang nggak tahu. Dia pasti tahu Mekah Madinah itu adalah pusatnya Islam, ada Ka'bah di sana. Orang-orang yang haji pada tahu. Dia tahu tapi mengatakan ingkar adanya Mekah dan Madinah. Wa mimman khalatul muslimin, dan termasuk orang-orang yang biasa bergaul dengan orang-orang Islam, yang biasa mengatakan Ka'bah, Masjidil Haram, Mekah, Madinah, tapi dia mengatakan tidak tahu, sehingga dia mengatakan Mekah dan Madinah tidak ada. Itu kata-kata yang mengakibatkan dia itu masuk ke kufuran. Mudah-mudahan urang sadayana direksa ku Allah Subhanahu wa taala tina sagala ucapan urang, tina sagala akidah urang, tina sagala perilaku urang sadayana, tina hal-hal perbuatan-perbuatan, ucapan-ucapan anu menjadikan sababiahna urang keluar tina agama Allah, agama Islam, dijaga direksa ku Allah, tetap netepan karena iman Islam, dugi kamatna husnul khatimah, amin Allahumma amin, bijahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-Fatihah.